Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo baraya sadayana, tepang deui di channel Simkuring Raja Goda ti Garut. Dina kasempetan nu ayeuna Simkuring aya di pamidangan anugrah di PLP Garut. Dina dinten ayeuna Simkuring bade jadi bobotoh deui lomba adu ketangkasan domba Garut. Simkuring dina dinten ayeuna direncangan ku Jarwo. Jarwo. Jadi ayeuna Simkuring bade silaturahmi ka pamilon-pamilon aya di dieu di mana wae nyanak sabaraha domba sakitu wae hayu wae langsung wae anu videona. Oke baraya, hayo orang ka lebet ka itu orang wawancara ka pamilon-pamilon wae di dieu di manten wae. Ayo gas. Paci aya pae di Eli. Bos Cece Campaka Wangi. Egar Kontesa aya. Oke baraya, hayu ayeuna urang joget lemet ka dieu. Urang hiburan. Gaskeun. Gerek-gerekeun aya. Oh, baru aja, ya, awal lu.
Ayo nu hideung. Pun kancil. Tok. Hayang viral mah. Gil. Bener aya nu mah anu bisa dieun teh Gil. Hayang reng-reng sabaraha hiji anu mah tiga nyambung. Ayo cenggur dikana toma digaruk mah disusuhun. Oke Baraya, IPDP mana? Kita waris dengan Pak Haji Deni kepada Pokan dan Bandung buat apa? Pak Haji Deni kepada Pokan di Bandung, A, di Garut Bandung ke Jawa Timur ya. Mantap buatan saya. Produk sendiri. Produk sendiri. Tanukna kurang madodet, teh rada disaung mah mehana buka. Aing mun cita rada mana tuh? Mun cita rada mana tapi. Ayo ayeuna mah orang joget deui, guys. Oke Baraya, jadi ayeuna abdi sareng ti PDP mana ieu teh? Sunda Gabut. Suka Sunda Gabut. PDP Sunda Gabut. Ti manten ieu teh? Ti Cangkuang. Cangkuang teh mana? Leles. Oh, Leles caketnya di dieu nya. Mantap, nyanak sabar doba ka dieu ieu. Iya. Hiji, tapi nyanak ka dia. Ah, mantap. Mugia domana juaranya. Amin. Kanggo PDP Sunda Gabut. Sunda Gabut. Pengelak kena. Mantap, dadah dulu guys. Yo. Masih kurang cipaci kayak Pak Edi Eli. Bos Cece Cempaka Wangi. Egar Kontesa. Ayo. Baraya ayeuna mah urang bobotohan we. Lomba Sunda Gabut. Sunda Gabut. Kami do mana saha? Senopati. Kami do mana Senopati? Haji Pardon. Haji Pardon. Haji Pardon. Iya. Urang jogerkeun guys. Do mana? Tos dicanak ka ditu. Engke sampeurkeun we anya ka ditu nya. Siap. Sabaraha nomor ieu teh? 4D antosan nya sakadap deui guys. Ah!
Iya.